Eling-eling dulur kabeh, ibadah ulah campole, berang peting ulah waleh, bisin kaburu pae, sabab urang bakal mati, nyawa dipundut ku Gusti, najan rajanya kerawati, teu bisa nyingkiran pati, karasana keur sakarat, nyerina kaliwat-liwat, kana ibadah diliwat, tarang ngalakukeun salat, kaduhung liwat kalangkung, tara nyembah kayang agung, sakarat nyeri kalangkung, jasadna teu beunang ambung, urang bakal dilungsur ku sifat gopur, malaikat nu ngalungsur, aduh abdi palalaur, Masya Allah mata gelar, di akhirat kabeh gelar, tina pakuburan ngencan, karumpul di alam mahsyar, ari ngaran mahsyar eta, palataran anu rata, panasna waktu harita, panon poe 7 hasta, henteu aya iuh-iuh, pikeun urang tempat nyuuh, salawasna ge pakeuh, ngupingkeun neraka ngaguru, awak urang dirangsadan, henteu boga papakean, gawengan ider-ideran, neangan nunulungan, tidinya tuluy digiring, sina nyorang cukang ramping, seukeut alabatan pedang, lembut alabatan rambut, dihandap seuneu golak, legana mangimplik amplak, sahe abege awak asak, seueur anu tingkojeak, kafir jeung fasik ngaromong, bener nabi teh teu bohong, geuning ayeuna katembong, ngan urang anu badegong, bareto mah teu percaya, sugan teh ngan ukur beja, ayeuna mah teu sulaya, pahala siksaan aya, aduh indung aduh bapa, kutan teh kieu rasana, jadi jalma
kudu asup kana neraka. Elingkeun ieu pitutur ka sakabeh dulur-dulur. Elingkeun siksaan kubur urang teh ulah